Cek haji. Cik Haji. Anter yuk. Abi yang meuli. Segala hajang atuh. Da bari lagi keur Cik Haji mah aya ukuranana. Tina ayana oge meureun kudu 10 XL mah. Lain keur pakeun abi. Terus keur saha tuh? Keur ece jeung jelema anu teu baroga di dieu. Ari make baju alus mah genah-genah atuh ditempo lagi. Geus pugu atuh ari emas mah teu garableg. Lah hayu atuh buru rek nganter moal. Hayu. Nah di mana kitu tempatna? Di Banjar Patroman, Cek. Hayu atuh buru lempangna. Heuh, hayu. Cek. Bener kitu ieu teh tempatna? Di dieu meureun. Eta aya bener di dieu. Ah mah nya ieu kitu ieu mana? Iya. Gedoran wae kitu. Da titik nama di dieu. Beneran? Cobaan hayu. Ada gedoran? Heeh. Iya, Cek. Iya. Satu meyakinkan. Kagak, Cek. Gening kieu Cek rupana. Pak, abdi balik. Kang Haji. Oh, Kang Haji. Iya, abdi teh bade ka ieu kanu gaduhna ngab LTD, abdi teh di piwarang live, tapi mending teu ngabaran-ngabaran acan. Makan pang mawakeun baju anu kamari dijieun anu mahi jeung 10 galoneun. Kumaha nya? Astagfirullahaladzim. Makana pas pembagian otak hadir kasih pungkul mubah. Sata? Nu gaduh ngab LTD. Eta nu gaduh naon? Alah, mana teh sesuai jeung rupanya geuning geledegan. Oh. Kang Haji. Kang Haji bos. Nuhun. Kang Haji Oh, bos. Kang Haji bos. Bos. Nuhun. Iya, acungna. Iya. Mohon. Heuh mending sae. Oh siap live. Oh, siap atuh Kang Haji. Hayu kalebet. Ayo. Bos. Dilebet. Hah? Gua jodohnya.